Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ihwatu iman rahimakumullah. Abandungan situasi jeung kondisi ayeuna katingalina teh tambah ruwet teh ngomong sameunahna kasempetan keunureng ngaruksak agama mah ayeuna teh ngaromong barijil katingali pisan pan. Nepi ka aya nu wani nyarita Quran teh bohong, Muhammad nabi palsu, geus nepi pan kadinya ieu mah terang-terangan. Malah aya nu nantang, mana Allah teh? Gitu, mana buktina Allah gitu. Tah ieu teh pan terulang. Nu kieu teh Yahudi satukangeunna teh komunis ieu teh. Dina Quran surat Al-Baqarah Bani Israel nyarita ka Nabi Musa, "Lan nu'mina laka hatta narallaha jahra." Kuring sararea mah iman ka anjeun Musa, saida ningali heula Allah kalawan bungkeuleukan. Kitu. Ku Allah tos diuningakeun geus aya ti bareto ge. Jadi lain nu anyar ieu teh. Hari nu kitu ku Allah dinyatakeun sapi bodoh, jalma bodoh eta teh. Dan teu satiap nu aya kudu katingali mah. Ari bapa ibu terang teu pait, ari pait aya, ari amis aya, ari pait buleut pasagi. Kitu aya. Hari amis bulan pasagi itu pan ahya dah itu dah hari nu pinter matu kudu nomrak wahai para wargi kaum muslimin kapan ayana alam ieu dilalah ala kudratillah dilalah ala wahdaniyatillah dalil petunjuk karena kemahakawasaan Allah, dalil petunjuk karena kematunggalan Allah. Numai dina Al-Quran pokdi pokdi afala taqilu nadaku akal ge ka hati atuh bisa memahami itu. Tamah deui ayeuna pabaliut ngaliwatan media sosial teh ngeunaan bid'ah ribu sunnah ribu antara sunnah jeung bidah pabaliut deui bae ayeuna teh pa rupa-rupa para wargi kaum muslimin dah ieu bae dan pelajaran keur urang lamun urang lepas tina Quran atos palit itu ya urang teh priyogi bahan di urang tanaga keur nyangharepan masalah nurupa-rupa teh kahiji perlu ismah kadua perlu furqan katilu perlu basirah eta tilu weh ta urang teh kedah miboga eta keur nyangharepan ieu kahiji urang kudu boga ismah. Naon ari ismah teh? Pegangan hidup. Teu aya deui wae Quran sareng sunah.
Numawi dina Quran surat Ali Imran ayat 103 urang diparentah wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Tos we cekel pageuta. Quran sareng sunnah. Sawe nu ngajak kana kebatilan, anu ngajak kana kekufuran, kana kemusyrikan seueur pisan amoal geus boga pegangan. Quran sunnah teh. Najan ngaku nama hak ari beda jeung Quran mah moal kitu. Priyogi definisi, definisi teh batasan supados katingali misahna. Mari ayeuna teh pan mata kalieurkeun ba. Bade milih minyak kalapa cap babi, bade milih minyak babi cap kalapa. Ya, lieur ba ayeuna teh. Nah aja we dilieurkeun jelema teh ba. Kurang-kurangna apik. Kurang bisa wae oh ieu mah geuning minyak kalapa. Padahal minyak babi ngan cap kalapa kitu. Minyak kalapa mah ditinggalkeun da cap babi. Tah ayeuna teh kitu Pak, kurang-kurangna mah. Loba nu ngalieurkeun pisan eta. Allah marentakeun wa antasimu bihablillah. Hiji. Lanan. Tos we definisina. Ari Al-Qur'an teh firman Allah, dawuhan Allah anu diturunkeun ka Nabi Muhammad, al-matluhul mutawatir. Firman Allah, dawuhan Allah nu diturunkeun ka Nabi Muhammad kalawan dibacakeun sacara mutawatir. Ti jalma loba ka jalma loba nu mawi. Mun bohong pasti pangi bohongna. Teh satu keyakinan. Namun priyogi oge apik margi ayeuna aya anu namahan. Nu hapat priyogi atarapi musab nu aya teu karasa ukur dua kecap namahanna teh tapi hartina ge jauh Pak mengkol. Contohna dina Quran surat Al-Baqarah. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min misli. Kapan eusina teh bisi anjeun ragu-ragu kana Quran gitu. Sok atuh jieun sa suratna. Tapi kayu dah terakhir dah mulai bisaun mah. Tamahan saeutik. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fi aliyin. Tuh gitu tamana teh saeutik mah teu karasa. Di mana ieu munculna syiah? Kultus kali. Sing upama mane ragu-ragu kana Quran nu diturunkeun ka Muhammad ngeunaan Ali bin Abi Thalib tuh pan teu aya eta teh Pak. Taya priyogi urang api teu karaos dipenggolkeun. Syiah muncul gede tanaga ayeuna teh Pak. Sebab ngareneng jeung nu di luhur gitu. Para wargi sareng. Jadi di nararaga urang mageup nyekel pageuh teh kada dipalihara panginten Quran. Definisina nu tadi. Ari anu diwahyukeun ka Rasulullah teh pan sanes Quran wungkul. Sa Rasulullah kaula diberi Al-Qur'an jeung anu samisil jeung Qur'an maksudna sunnah Rasulullah. Jadi nu dilungsurkeun teh Qur'an sareng sunnah nu diwahyukeun teh. Aya bejana mah kelompok inkar sunnah. Sim kering kantos tepang sareng tos rada sepuh.
Untuk make sunnah Quran we unggul. Ari alasanana ari Quran mah qot yul wurud. Ari sunnah mah don yul wurud don. Ari Quran mah pasti ya gitu. Matak teu make sunnah. Beres Jumaat da sembering di ngawetiban. Ngobrol lah. Ari bapa bi Jumaah yeung abdi. Nya cenah. Hari eta bapak cara rukuna kumaha? Cara sujud ini sarua we. Kapan bapak dina Qur'an gitu aya? Moal aya dina Qur'an tahiyat awal, tahiyat eta mah dina sunah aya. Hari bapak bieu ngilu salat make naon itu? Teu ngajawab jempe we, Pak. Moal tiasa ngamalkeun Qur'an tanpa sunahnya moal atuh bare kumaha ngamalkeun? Margi sunah itu sebagai tafsir, penjelasan. Sunnah itu sebagai tafsil karena anu masih global. Aqimu sholata global hari prak-prakana make sunnah ieu mah. Jadi lamun aya nu teu narima sunnah itu bukan Islam. Itu atuh Pak. Lieur tinggal lieur masyarakat tuh Pak. Nah, gitu Pak. Para wargi sadayana. Ari sunnah mah wahyu Allah kan. Ngan putusana ti Allah redaksina kumana bi. Ari Quran mah redaksina ti Allah, putusan ti Allah bacakeun gitu. Ari sunnah mah putusan ti Allah ke nepikeun masuk kumaha ni. Tiasaku ucapan, tiasaku pagawean bisa jadi oke dina bentuk persetujuan. Para wargi sadayana, kitu tah gambaran teh. Jadi nu dicekel ku urang teh Quran sunnah. Sarta urang mah parantos netepkeun Quran sunnah sumber hukum Islam. Atos setan. Nu mawe janten rujukan. Margi ayah muncul ayana sumber hukum teh tilu Quran, sunnah, salafus sholih. Pada mulan sahabat, ucapan sahabat dipakai pegangan gitu Pak. Salafus sholih, salapi teh ya. Gitu. Panu ayana mah salapi teh ngaran Pak. Dari dimaksud salapi ulama para sahabat kapungkur. Ngan amal sahabat, ucapan sahabat dianggap jadi rujukan pokok. Jadi wetilu Quran, sunnah, salafus sholih. Nah gitu Pak. Jangan ada pabaliu tete Pak. Urang ungkapnya ada perlu ima ke urang pegangan. Nalika simkuri ngobrol dialog. Pernah ayah kejadian beda antara sahabat Abu Bakar Umar jeung Utsman. Di zaman Abu Bakar Jumaat teh adan sakali di masjid. Di zaman Umar adan sakali di masjid. Tapi di zaman Khalifah Utsman mah aya adan di pasar, tapi di pasar ya adan teh. Ngabejaan yen waktu Jumaat geus deukeut di Zauradil gerbang pasar. Itu zaman Utsman. Jadi adan teh dua kali. Can asup waktu ieu mah di pasar. Nah itu terjadi pak perbedaan padahal itu sahabat oke okay. Ditaruhkan ke singkuring rek nyopat kemana itu lamun sahabat dijadikan sumber hukum ini terjadi beda rek kemana jawab nanti al-akhrab baik anu lebih deket kemana nya kana Quran sunah atuh geus we jang Quran sunah ngaleuleur batur nya nya Nabi teh dina waktu Jumat sakali adan teh Pak. Zaman Abu Bakar sakali, zaman Umar sakali, ngan di zaman Khalifah Utsman ayana teh di lawang pasar. Nu ayeuna dua kali di masjid. Jeung Utsman teu akur teh Pak. Jeung Abu Bakar teh akur teuing ka mana. Tah kitu. Nu mawe harus punya pegangan.
Quran Sunnah. Tosoe urang mah Quran sareng Sunnah Rasulullah. Di zaman Rasulullah ngan sakali adan teh. Nah kitu Pak. Kanggo bahan perbandingan. Para wargi kaum muslimin masih aya nu sanes itu rada panjang ayeuna nu jurame di media sosial. Hari urang rek kumaha menanggapina nu keur rame teh ayeuna kahiji masalah upacara tahlilan upacara kematian. Salaping hantem bid'ah ceuk ahlus sunnah wal jamaah teu bid'ah. Oh rame kenapa urang seuri we taena mah nu dituduh Wahabi teh salapi Pak versi salam teh ini. Tadina mah versi dituduh Wahabi Pak. Marga ayeuna waranian nyebut bid'ah teh Pak. Seueur patali jeung madhab tah ayeuna nu rada marak teh patali jeung habaib Pak. Pan ayeuna mah keur tren teh. Mun aya upacara muludan aja ban teh ieu nu muncul teh habib, habib. Marak ke sorban ari urang rek aku habib irung beda deh. Jeung rata-rata ngaku turunan nabi. Gitu Pak. Sedangkan turunan nabi kudu dihormat tuh gitu Pak. Jadi ini teh sudah mulai ada kecenderungan kultus. Datang karo rompok ke pesantren Pak. Dari bab yeye bab nabi. Ustaz kan mereka itu keturunan nabi. Cek simpuri bunga nu mancung irungna ngaku turunan nabi benar gitu Pak. Ternyata itu ada data, Pak. Tetiasa. Seuna mah bohong tuh, Pak. Ada data tuh, ada catatan menurunan nabi di Indonesia ya seberapa hiji gitu, Pak. Itu ada catatan. Emang ngual nu make jubah ngaku turunan nabi. Asal bisa bahasa Arab dianggap hebat, Pak. Naon di sini mah? Nah, gitu aja nanti. Ada kecenderungan. Itu kan keturunan nabi Ustaz harus dihormati. Yang cek semburing, apakah Anda berpikiran kalau benar turunan nabi pasti benar? Dengan jawab, Anda perlu tahu Abu Jahal teh uana teh. Abu Lahab teh uana nabi teh. Ya gitu, orang merek turunan nabi rek lain, Quran sunnah lain itu segitu Pak. Dan nabi mah ngamanatkeun teh dua perkara, Quran sareng sunnah. Tah gitu we, rek saha we nu ngomongna rek turunan Arab rek di mana saruan teu bener teu jeung Quran sunnah teu aya lain rasalah tuh. Satu tuh pegangan Pak. Kadua Quran teh kudu boga furqon, tepat dina Quran teh berfungsi sebagai furqon. Naon ari furqon teh? Ma yufarriqu bainal haqqi war batil. Nu misahkeun antara hak jeung batal eta al-furqon. Surat al-furqon di awal Allah ngingetkeun tabarakalladzi nazzalal furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Sadaya puji kawan Allah nu parantos nurunkeun Al-Qur'an. Naon maksud Al-Qur'an? Naon fungsina yufarriqu bainal haqqi wal batil. Misahkeun antara hak jeung batal pil akidah pil ibadah pil muamalah. Misahkeun mana nu hak dina akidah, mana nu hak dina ibadah, mana nu hak dina muamalah. Oke misahkeun baina sidqi wal kadzib fil qaul. Al-Furqan berfungsi misahkan mana jujur jeung bohong dina omongan. Taide kacida pisan peryogina ieu. Margi ayeuna akidah teh terus direkayasa
nepi ka teu boga salah umat teh padahal parantos muncul rekayasa akidah. Insyaallah urang kada pegangan tasela la ilaha mutaseta urang pegangan. Yahudi dinyatakan kufur batal margi Yahudi boga anggapan Uzair ibnullah, Uzair putra Allah. Nasrani, Kristen, ayeuna mah apa Katolik sami dinyatakan kafir ku Quran mah margi boga anggapan Al-Masih ibnullah, Isa Al-Masih putra Allah. Kaum musyrikin boga anggapan malaikat putri-putri Allah. Tayi sadayana dijawab ku Quran surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad tu jadi pegangan. Para wargi sadayana. Nya kitu deui ye kang misahkeun antara syarikat-syarikat nu dianggap Tuhan salian nu tadi. Tos urang mah wangsul la ilaha illallah. Eta hiji dapat dina akidah teh. Kadua dina ibadah tanya mutakie Pak. Upami ibadah kasalian di Allah nu dianggap pangeran salian di Allah kumaha urang tama da urang atuh nu ngayakeun ge. Malah Syekh Abu Dzar Al-Ghifari mah tepipilu nyemah berhala acan menang hidayah mah tapi teu ka hati can dijieun ku jelema patungna teh mendadak mah itu nyemah ka kuring atuh pan kuring nu nyeuna tapi naha disemah teu tepipilu mah lain jeung eta mah nu kitu mah maka jeung disemah bari urang nu nyeuna tuh. Jadi akalna jalan fitrahna jalan lain ieu mah nah gitu Pak lungsur we pituduh langsung we lebet anjeunna ieu nu bener mah la ilaha illallah kuat tancepkeun di mana wae iraha wae. Para wargi sareana lajeng dina pelaksanaan priyogi di teh Pak kene urang koreh da ieu teh priyogi. Kahiji dumasar kana dawuh Rasulullah. Sahade-hadena hamba anu la ilaha illallah aya dina dirina. Nepi ka mun téa mah maot biwir masih baseuh tina kalimah tauhid. Tapi hartosna lain ngucapkeun wungkul, Pak. Aya di urang jadina kitu. Ayo la ilaha illallah kitu mah jadina teh. Nah kitu da lain kitu tingali we kumaha Nabi ngamalkeunana. Para wargi kaum muslimin nu dimaksud teh nyaeta jadi akidah, jadi kekuatan pola pikir tos we ajeg di dinya. Margi teh sakedik ari akidahna Islam, pikiran Yahudi, hari amal Hindu. Panahina teh diurang teh muslim, pikiranana Yahudi. Hari amalna Hindu tuh nya, Pak. Matak dina KTP teh ganti ayeuna mah agama Krislam. Dadu sakalian. Jadi Kristen, Islam, Buddha, Hindu asup kabeh, Pak. Para wargi sareana. Mayunan sasi Ramadan ngajai payu. Hadisna kira. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Sau Rasulullah. Kaula kungsi nyarek maraneh jarah kubur. Kungsi dicarek tu Pak. Pazuruha sok ayeuna nama ziarah we di parentah. Naon pangna nyari margi seueur anu aranyarkeun asup kana Islam can nyaho kumaha carana
sesa-sesa jahiliyah kabawa kene datang ka kuburan teh ngandon ceuri ngandon mental akitu hepa carek we kuna mite sabada diterangkeun yen eta mah kuburan ruh mah di alam kubur carana pek wae tapi maca doa assalamualaikum ahla diari minal mu'minina wal muslimin wa inna insyaallahu bikum lahikun damun bade ka kuburan teh eta bacaanana ngaduakeun kasalametan kaduana pernyataan kuring kada bakal mah tiga anjeun kitu sakitu peringatan tadkir tak geus ngarti mah para sahabat cauna pajuruha sabar jarak mah numutkeun kaidah usul fikih kaidah fikih al amru ba'dan nahyi yufidul ibadah mun aya parentah sabada nyare eta paedah hukumna meunang teu wajib jarak kubur mah teu sunat teu haram teu makruh meunang emang ari bade mah anu tadi nah jeung naon nu dicarek ka hiji ke urang terangkeun jeung kuburan anu di daerahna jongol pa tos disidangkeun di Dewan Isma tu ada kuburan-kuburan mewah satu kuburan biayana 1,5 M itu satu kuburan sagede kieu tah kuburan teh mewah saur Nabi kaiji kuburan mah teu meunang dibangun hiji tah teu meunang didirikeun bangunan naon hikmahna tah di dieu pa ieu karaos engke bumi anger jelema ngalobahan pangabutuh kana tanah tempat tinggal beki loba matak sawah beak pa di jeung perumahan da butuh atuh manusia bertambah bumi anger sagede kieu meuli wajar mun aya tanah wakaf digugat teh da baruntuh ka ieu mah tuh sawah sunah butuh kuburan dan mahat beki loba ieu mah teknologi makin maju makin banyak korban bareto mah kelempang kaitu ka dieu teh tabrakan paling sirahna jenol sakitu teh apa korbanna teh tuluy we ayeuna mah make sepeda teknologi teh maju tabrakan ayeuna potong leungeun ningkat deui teknologi make motor tabrakan aya korban jiwa make mobil korbanna leuwih loba kapal sakali titeuleum ratusan nu maot beuki loba tanah anget. Tah syariat Islam mah pa paingan teu meunang dibangun nah, ieu pa. Panjang atuh kuduna mah pamarentah teh ngarti teh. Lahat tuh makin sempit tong diidina nu kitu. Jadi lamun 100 tumbak teh pa mahi keur sararea teh saumur hirup. 100 tumbak teh ngansing. Bener jajaranana sembuding maparin daurok di bigar-bigar wakaf. Urusan kuburan ti dia teh ngajajar sing lempang beres jajaran kadua nepi ka beak ke balik deui bisa apa dianggok deui eta teh tiasa gali deui we kumaha cara tulangna turuang we jadi pemanfaatan coba lamun dibangun sagede kieu ku saurang nepi ka poe kiamah teu bisa dipake deui pak tu pengamburan jadi syariat itu berpikir panjang. Nampaknya teu meunang dibangunnya iya masalahna. Jadi lahan kuburan beuki sempit da jelema perlu ke tempat tinggal nu maot tamah loba. Tah syariat Islam netepkeun meunang digali deui we. Jadi jajaran sing apik nepi ka tungtung ke balikan deui ti awal sok teunana. Malah tiasa rada jeroan weh ngagalina tiasa duaan pak asukeun ruang jendela lahan asukeun tuh pan jadi batur tah boleh itu salah-salah itu pak
Jadi syariat Islam benar-benar hebat tuh. Tong dibangun itu kan penghamburan. Kalau mau hiji kuburan nanti kasih gede kia kan penghamburan bisa, Pak. Biayanya nanti kasih 1,5 M itu haram hukumnya, Pak. Pemerintah mestinya buat aturan ya, membatasi ini. Cimburi nuju ngobrol-ngobrol, sudah bisa masuk ke peraturan daerah. Oke, Pak ya, kan diajar ngemut lah. Belajar kita berpikir hak. Setiap jamaah berhak menempati tanah. Satu itu, Pak. Sahawai. Tinggal di Al-Quran. Surat Al-A'raf. Kami merenakkan anjeun di bumi ieu. Wa ja'alna lakum fiha ma'is. Kami nyiapkan sumber kahirupan. Maka tina ayat tadi setiap orang berhak menempati tanah. Mengawi penguasaan tanah itu harus dibatasi dengan undang-undang. Urang dibebaskeun ka manusa haripit bebas aya kapasisian menguasai haring loba jalma nu tersingkirkeun. Catatan setiap orang berhak menempati tanah. Panitia Allah urang dipernahkeun di bumi itu gitu Pak. Nya kitu deui setiap orang berhak dikubur gitu Pak. Jadi bapak tege mun mau teh aya hak dikubur di tanah ieu teh. Di bumi ini gitu Pak. Tuluy ayeuna penguasaan lahan kuburan deui. Hiji kuburan 10 urangan batur atuh pan bener teh. Harus ada undang-undang yang mengatur. Tak itu meureun di antara urang usul ka pamarentah. Tos eta tabab dina hikmah syariat naon pangna teu meunang dibangun di luhureunana. Kadua tong ditulisan cek Nabi. Rek naon ditulisan teh? Jeung kudu ku huruf Arab deui. Arab Melayu teh ning. Wafat kitu ning nulisna teh. Ngaran Maman tuh wafat gitu ku Arab atau ku Sunda deui ieu teh di mana dalilna cek Nabi tong ditulisan rek naon tuluy ya padungna teh Pak dikitu keuning Pak jiga salib pisan Pak tuluy luhurna dicogek-cogek jiga Romawi pisan atuh tancepkeun we keun bae teh disukeun bae atuh pirang ciri atuh. Tibatan dikitukan tasabuh jeung Nasrani Pak. Kuburan-kuburan di padungna teh juga kuburan Kristen begitu Pak, padahal Muslim. Atau cenah Ustaz piraku teu disugu deuk pek teu geutang da aya teh aya mah atuh ku batu we ngan sakadar ciri. Tah kitu mah. Parawargi sareh. Katilu tong diluhurkeun. Diurang urkeun ada luhur teu dangke pan ngelelep kitu rata. Ngahaja ditinggikan sebagai bukti penghormatan teu tidak ada. Tong dicangan. Kareng naon dicangan ge? Justru menghalangi kemusyrikan ieu teh. Tong dikapur tuh kitu tah aturan teh nanti. Tah ayeuna muncul Pak nu jadi masalah teh. Kumaha cenah mun maca Quran di kuburan tak kitu Pak. Anu ganyaranana di bikin kanu geus maot. Pegangan urang macet Nabi Iqra'ul Quran fi buyutikum walatattahidu hakubur. Baca Quran di imah marane. Imah marane urang dijadikeun seperti kuburan sepi tina maca Quran. Kesakit itu gecetap, jadi kuburan sanes tempat maca. Itu Pak. Gerang korek beda iman di nararaga. Urang pan harus penyempur, pan pemisah. Margi iman jiga. Tuloy dina waktu ngurep genayin wadan. Tuh, ripangis bijir dewa iman.
nanya dahi periyogi bakau ninga naon ari adan teh al ilam biduhuli wakti sholatil maktubah bi alfadin mahsusatin. Kau misalkan ini periyogi definisi ari adan teh ngabejaan pemberitahuan asukna waktu sholat wajib ku lapan-lapan nu ditantukan gitu. Mulai dina sholat sunat teu aya da adan mah ngabejaan datang waktuna sholat wajib. Dina sholat sunat wae adan salah da teu aya. Kumaha di kuburan sholat sunat wae teu aya. Gatos teu ba. Sholat id pan gede aya adan. Sholat idul adha teu aya. Sholat gerhana teu aya. Sholat sunat wae nu gede teu make adan gitu. Kalah pok deh, jadi kumaha cenah hukumna ada di kuburan ih ditengarti-ngarti. Sakitu dijawabna sholat sunat wae teu aya gitu, Pak. Dah. Adan awal beda. Numawi tekalbet karena definisi tadi nama aya beda. Aya ungkapan as-shalatu khairum minan. Bukan adan untuk salat wajib. Ning cenah eta da jama adan ngabejaan pikeun hudang. Numawi kecapna aya as-shalatu khairum minan. Kitu ge pan aya dalil kitu we pan. Dilaksanakeun ku bila eta dalil mah moal. Malah di Mekah mati balik, Pak. Tanu haji umroh uninga. Lamun adan awal teu make as-shalatu khairum minannaum, tapi mun adan subuh make, Pak. Urang pan biasana mun ngadenge as-shalatu khairum minannaum enggak adan awal, padahal ke subuh tuh ditu mah. Justru adan awal teu make, Pak. Andu masar kana dalil yen adan awal dilaksanakeun ku Bilal ngucapkeun as-shalatu khairum minannaum adan subuh mah Ibnu Ummi Maktum teu make as-shalatu khairum minannaum. Tapi perluna al-furqan pemisah dina akidah hak jeung batal, pemisah dina ibadah. Para wargi kaum muslimin malihan simkuring sareng ieu di Dewan Ihwan narbitkeun ibu kumargi aya masalah di maruncul dina bulan Ramadan, Pak. Kana ari masalah anu teu aya dalil malah anu datangna tina tahayul kitu mah. Pan aya memeh Ramadan kudu silihampura heula sok di mana dalilna tah. Nah, rek Ramadan wae, Pak. Bulan Ramadan itu bulan suci, kita harus masuk dalam kesucian. Tuhui memeh Ramadan teh silihampura heula teu aya dalil mah. Rek silihampura mah rek moal pepe kali salah kitu tuh. Teu salah teu naon geus jeung minta dihampura di wawuh teu di. Ya tuh teu tidak ada. Biji euy ayeuna. Bagus tah kitu, Pak. Lain dalil. Ya bagus kalau saling memaafkan. Simpuguh lah itu lain bagus na benar tu. Datang deh kak kuburan kaya di numandi pak di isukanan itu. Tule muncul di urang di jero. Dari urang maca Allahumma salim ni li Ramadona wa salim Ramadona li kumaha kedudukan hadis na tapi mungkin lebih luar deh pak masalah ketepa diskusi teh sudah jauh ini. Dan mau ya sembuhring nerbitkan we ngarah jadi pegangan tah ye ya. Dari perselisihan ikhtilaf malah aina muncul deui salat tarawih mangga kumaha mun tahajud sae tu tarawih onggo engke tahajud pa sae deui mah itu ulama gede pa nu kasohor
Nalika ditaros bagus, cek nunanya katanya tidak boleh. Kuma jawab nanti, masa yang bagus tidak boleh? Itu orang bodoh. Begitu lain dalil. Nah, itu muncul. Muncul dia ya napa? Jadi sholat taraweh 11 ayo udah tilu kena tetes hukuh tamalah pada hadisna do'im deh. Ya manusia 11 wae terjadi perbedaan. Jadi anu 11 rakaat boleh formasi 4-4-3. Aya de anu ngameunangkeun formasina 2-2-2-2-3. Itu Pak. Tah ieu teh dijelaskeun. Di luar Ramadan silahkan dengan formasi macam-macam. Tapi dina Ramadan kaifiahna jelas. Aisyah nu ditaros kaifa kumaha kaifiah. Nah, 4-4-3 atawa 4-2-2-3 atawa 2-2-2-2-3. Tah kitu pake priyogi pegangan kamu urang. Namanya si muring berusaha nerbitkan di Dewan Isbah kamu pegangan. Lajeng ke patari sarang Idul Fitri ina. Kumaha lamun masbuk daya wae ngelipat cik atuh kumpulihun mah biasa masbuk cik Idul Fitri terima tuh tapi ke Idul Fitri ke masbuk kacida tapi panitia perlu ada jawaban harus ada solusi insya Allah diri ayat apa lajeng pangindan ke bab 75 takbir ada perbedaan dengan Muhammadiyah Bandung tuh Pak. Nah, kumaha masalah. Tak itu yang menggambaran Pak. Priyogi pegangan, priyogi furqan, pemisah. Pemisah antara jujur jeung bohong tahir ada ruwet saeutik bae. Pamisim kuring nyarita tadi di Pasir Jambu aya tabrakan, ternyata geningan tadi itu ayah berarti bohong cemburing deh. Sabab ngomong tidak sesuai dengan kenyataan. Muncim kuring nyarita tadi di Pasir Jambu ayah tabrakan, ternyata benar ayah berarti jujur cemburing dehnya. Jadi jujur teh mun ngomong sesuai dengan kenyataan. Bohong teh mun ngomong tidak sesuai dengan kenyataan. Cek jalma munafik nashhadu kuring nyaksi annaka la rasulullah anjeun teh bener-bener rasul Allah cek jalma munafik ari nyatana bener rasulullah teh mamah teh rasulullah kenyataanana benernya Muhammad teh rasulullah jadi jalma munafik teh nyarita loyog jeung kenyataan jujur itu. Nah itu Pak. Iya mah wayana rada jero perlu nanti di dia Pak ya. Dah kenyataan anak benar Muhammad ya Rasulullah. Tapi cek Allah bohong Pak. Innal munafikina lakadibun. Saya itu na jalma-jalma munafik teh itu bohong Pak itu bukti jeung kenyataan. Nah itu Pak. Iya teh, terus ayah isyarat di Allah ke kade ke loba jama nu ngomong nama bener dohir nama tapi batin nama lain ah gitu Pak jadi nu disebut jujur mah ngomong teh loyog jeung kenyataan muktaqid bi qalbi tapa nu teu ayana teh ngaisena teh. Jadi dina Islam mah ngomong royok jeung kenyataan bari tina hate. Nah itu Pak. Aya mah munafik mah dalih tina hate. Geun eta mah jalma munafik eta mah. Di masa kopoe we bapa ka ibu teh duh mamah meni geulis jujur teu. Mun cek bapa ka ibu mamah meni geulis jujur teu. Kenyataanana memang benar gelis pan bojo bapak teh ditinggalin di kajauhan mah.
Ari geus lila cik cenah mah nganjuk rokok ka warung. Nah, dari tadi muji geulis tina hate lain. Tah kitu mah ayeuna teh kade. Aya nu katingali Islam itu bagus, Islam itu benar. Aya tapi dah nyam teh tina hate na. Quran itu bagus, Quran itu benar, benar tina hate na. Tain teh barijil pak numawi periyogi pegangan untuk pemisah tapi hendu katilu periyogi basiro tak itu pak. Jadi periyogi ismah pegangan, periyogi purkon alat pemisah hak dan batal, tanu katilu periyogi basiro. Lain nempok kudohir unggul, lain nempok pak, kurang nempok teku hati nu dibekelan ku Quran sunnah. Benar, hari omongan nama tapi lain ini, tak etak pak. Nu rada hese ayu nanti. Nyarita nama pan ngenani selam, nyarita nama ngajak infak hade, ning kabuktian anak. Kuning apa sadayana? Infak, kalaya beningan, nggak bohong. Bari geus narikna miliaran panitia pak, ngaramkeun infak sakitu hadena, sanu teu kataji ari buktina. Pan ayeuna teh urusanna teh jeung polisi, dedetah ustad teh, gitu pak. Kapan nerangkeunna mah hade? Nah gitu pak. Jadi di dia ya basir, benar ngomongna, tapi lainnya tina hatena mah. Nah gitu para wargi. Tak itu bahintan kamu bahan supados urang ulah kabawakeun. Teu aya di sadayana oge bo ismah pegangan bo purkon jeung basiro ayana dina Quran sunnah. Jadi upama kitu tong lesot dina Quran sunnah. Supados tetep urang boga pegangan, tetep boga pemisah, beh dituna tetep boga basir. Jadi tetempuan teh rada beda pak, rada seukeut we. Para wargi sadaya, lajeng sim kuring panten dina raraga tanggung jawab malihara umat ngiling teh pak sim kuring teh. Kahari wang ayuna seueur anu parantos ngageser kaidah ari akidah mah Islam ngan kaidah parantos rupa-rupa ayeuna teh pak keweh lapayeuna ari persatuan Islam mah narima fatwa ulama meunang ulama teh ditarima, dihargaan pak. Sebab untuk ayah jasa ulama dah mati asa ngerti kena usina Quran. Ayah nausorok, ayah balago, ayah piki, ayah usul piki, ayah mantek. Itu kan menang ulama. Pajarkan teh terdaik make ulama notor we langsung Quran sunah itu. Pada mah bisa ngeistinbat hukum itu. Dengan persatuan Islam tidak menjadikan fatwa ulama sebagai tujuan, tapi dengan sekadar perangkat taraje tapi karena tujuan itu pak. Nganuhunkeun pisan jadi boga alat pikeun menggali makna dina Quran. Danusanisma fatwa ulama jadi tujuan gitu pak, bedana teh. Kade ulah pajarkeun yen di persatuan Islam teu ngahargaan ka ulama, henteu pak. Kapan ilmu alat teu menang ulama, ngan teu jadi tujuan. Tapi sakadar wasilah bahasana teh taraje sangka nepi kana tujuan. Jadi nusanes mah berpegang ceuk ulama oge tah itu, ari urang mah ceuk Quran sunah gitu pak. Eta bedana teh. Ngahargaan dihargaan mung jadi wasilah. Tah cek ulama ieu ilmuna, tak ieu ieu hasilna kitu pak. Itu anu kedah dibentenkeun teh.
Jadi orang ge menghargai fatwa ulama. Imam Syafi'i, Imam Malik semua dianggap orang ngan sanes tujuan, tapi wasilah. Sementara sanes dianggap tujuan. Ah, gitu mah. Para wali kaum muslimin itu ada kaidah orang begitu. Jadi orang mah sumber hukum Quran Sunnah, fatwa ulama jadi wasilah. Perantara, perangkat, sangat dugi karena tujuan. Tapi mah, kenapa apa-apa intinya ada kada para mujtahid meureun urang mah nampi hasilna lah itu pak. Lajeng deui urang mah paintan netepkeun kaidah teh nilai amal mah tina benerna sanes tina jumlahna. Tah ieu pak ieu mah rada sakinten mikirna gerapa ya. Ari nilai amal teh tina benerna lain tina jumlah. Katos pak. Ya itu kasar teuingnya ari nyeun contoh mah salat subuh 7 rakaat kitu kita mah kasar teuing pak roba jumlah tapi teu bener kitu aya jeger insaf naik salat salat subuh 4 rakaat carekan ku mamanjeungan ari mana salat subuh 4 rakaat jawabna teu ringkes mun pun daek kitu ari biasa datar balik ke di masjid teh panggil jeung baturna jeger deui rek salat subuh tanya ku manehna rek kemana salat subuh sabaraha rakaatnya 2 rakaat cenah aing wae 4 rakaat dicarekan eta mah eta ting ekstrem ting lah contohna pak ye kieu pak kurang make hadis we contohna tunya sahih ye hadis teh pak aya 2 sahabat kasarana ku waktu sholat cahidaya tayamum di perjalanan di sarolat kedua nana beres we tekung silila sabada sholat mangihan cai padahal nete cek nusa urang ah rek wudu rek sholat deui daya cai ayeuna mah. Cek dosa orang, wah kuring medangus. Panus tadi tayamum jeung salat. Beda apa ya. Yang dosa orang mah wudu deui salat deui. Dosa orang mah henteu, Pak. Muri ka Madinah dilaporkeun ka Nabi. Tah ieu peristiwana. Saur Nabi ka anu wudu deui salat deui. Maneh menang 2 ganjaran. Ari anu henteu wudu teu salat deui mah saur Nabi asob ta sunah anjeun mah royong jeung sunah. Loba mana ganjaranana, Pak? Ieu, Pak. Tayamu masing-masing salat tos menang hiji ewang ta ganjaran teh sarua nya, Pak. Tekung silila mangihan cai cek dosa urang ijtihad ta kuring marek wudu rek salat deui cek dosa urang moal da geus moal wudu deui mah salat deui ye ijtihad ye ijtihad ijtihad mah dibere ganjaran meunang ganjaran ye hiji jadi 2 ewangnya Pak. Dilaporkan ke Nabi ka anu wudu deui salat deui anjeun 2 ganjaran. Ya. Nah, geuda salah ijtihadna pan atos. Tayamum wudu salat. Salahna teu dicatet. Jadi benar nu kahiji tayamum jeung salat kadua tina ijtihad tina wudu deui mah teu meunang ganjaran da salah, mantu dosa. Ijtihad. Ari nu saurang deui mah kahiji meunang ganjaran tina tayamum jeung salat sarua. Kadua meunang deui ganjaran tina ijtihad. Katilu hiji deui royong jeung sunah itu. Panah tos teu kudu royong jeung sunah jadi 3. Ari gawe loba mana?
gawe loba nu ieu pan ieu mah kudu salat deui Pak ari ganyaran loba mana tuh itu Pak lain ngitung jumlah atuh Pak tapi loyokna jeung sunah da tina gawe mah loba nu ieu tapi ganyaran loba nu ieu lain jumlah tapi bener Pak kartos itu Pak. Maca subhanallah sabada salat seberapa kali Pak? 33 alhamdulillah. Allahu akbar. Gede ganjaran anak. Komo lamun tambah 0 hiji. Nah, mimitina Pak. Tina 33 jadi 330 tuh. Cek nu saurang dicacakan tambah 0 hiji, gede ganjaran anak komo mun 2 tuh. Jadi 3000. Mata ke sholat teh gede gue hayo. Ya gitu Pak. Kade sanes jumlah tapi bener. Katos Pak. Iya. Muwafiqon li syar'illah. Kamu bagian akhir di surat Al-Furqan ayat 23. Aro teh nya ngawartosan ti ayeuna kade. Engke di akhirat loba amal nu diawurkeun jiga lembut teu bernilai. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajanahu haba mansur. Ke amal-amal ku kaula disanghareupkeun sarta ku kaula diawurkeun jiga lembut teu bernilai. Naon pangeun teu bernilai? Di anaha pakodati syarto syar'inya sabab amal-amal tadi nyulayaan teroyok jeng syarat-syarat syar'i nuti Allah naon syarat syar'i teh kahiji ikhlas kadua muwafiqon li syar'illah jadi sanes ikhlas wungkul dina hate tapi amana kedah loyok syariat Allah tapatari jeung ieu jalma dibagi kana opat golongan kahiji aya anu ikhlas muwafaqah hiji tambah ikhlas hatena loyok amal jeung syariat kadua aya anu ikhlas hatena ngan amal goer muwafaqah teroyok jeung aturan syariat nu katilu mah aya anu muwafaqah amalna teroyok jeung syariat goer ikhlas ngan teu ikhlas ya Pak nu kaopat mah goer muwafaqah goer ikhlas keur mah teu ikhlas bari teroyok di Pak nu pacira pisan deui mah keur mah hayang kapuji tambah bid'ah ditu kitu jadi muhiji dan salamat mah ikhlas salam muwa para wargi kaum muslimin priyogi ismah Quran sunnah palihara priyogi furqan Quran sunnah sebagai furqan katilu basir Quran sunnah sok asupkeun kana hate nampo teh tongku panon dohir tapi make panon batin anu dicangan ku Quran sunnah. Contoh ya Pak, kamu bagian akhir deh. Ibnu memang pun ketunane terapat. Muadzin Rasulullah, tepan Ibnu memang tu malolong. Tapi panon hatenya seukeut Pak. Abu Jahal mah panon dohirna awas, nan hatena lolong itu Paknya. Ibnu memang tu malolong panon dohirna, nan awas panon hatena. Abu Jahal mah awas panon dohir, lolong panon hate. Nu goreng patut mah nyalolong panon dohir, lolong panon hate. Atu nu halus mah awas panon dohirna, awas panon hatena gitu Pak. Jadi muadzin Rasulullah nya kituna netra. Adan subuh teh ku anjeunna. Ibnu mimak tum anu lolong adan nu beuntah percayaeun Pak tah kitu jaman Rasulullah nya Pak nu lolong adan
Nubun tak percaya pak, karena kejujuran luar biasa bareto mah. Di urang aina geus rada tibalik pak, nubun tak adan, nu lolong wae teu percaya tuh. Nyabanya. Nah acara jam salapan geus adan cek nolong teteh. Perasaanana beda cenah kana jam salapanan tapi acara geus adan. Paingan adana di kuburan. Jadi jaman Nabi mah nu lolong adan nubun tak percayaeun. Aina geus mimiti bergeser, nubun tak adan nu lolong wae teu percayaeun. Jadi kita bangun kembali kejujuran dengan Quran Sunnah. Ayo maju angkon Pak Nabohorita. Pama ayo nama 100 juta beli ku si B. Diolah mangihan mangkok emas Pak. Hargana sabara kali liputin kepon. Kunu murid teh diolah teh. Dianturkeun Pak bodoh nata. Tuh bodoh Pak teteh. Diantarkan, ima kuri mana temuli iya, cina muli kebon gitu pak. Kumacet ngajua tuh, ing kuri ngajua saya na, nada pasya parbutmu. Hari berapa pasya parbut? Hari, cek ngajua tuh, ing kuri mana saya na, cek ngamuli, tak kuri ngamuli kebon temuli iya atau, tapi kahom hat pak. Aya ayeuna moal nu pasea parbeut bung. Jujurna luar biasa teh di Bohoy aya Pak. Ka pangadilan ieu mah Pak. Ari urang mah ka pangadilan parbeut hayang, ieu mah justru parbeut mung. Napi ka hakim bingung mutuskeun kudu kumaha mutuskeunana. Tanya we ka nu ngajual kebon, boga budak lalaki geus gede, boga cenah. Mali boga anak awe geus gede boga kawinkeun deui geus. Geus kawinna beres sia Pak. Ka pangadilan parbeut mung Pak. Tadang Bukhari aya. Jadi kejujuran luar biasa Pak. Lain urusan jumlah duit, tapi tanggung jawab di bain Allah mun aya hak batur anu kadahar. Kagitu Pak. Hesenya ayeuna mah banyak. Hese Pak. Lah ieu mah dibangunna tina akidah tuh Pak. Dibangun nanti. Nah gitu Pak. Keamanan ketenteraman akan terasa ketika kejujuran muncul. Mun kejujuran terus aja legit rasa aman radatan serasa tenteram. Kejujuran anu asli manu hakiki kudu bijil tina akidah sehat. Gitu Pak. Jadi sapanjang akidah rusak bangsa ieu rakyat ieu hese Pak jujur teh. Koma lamun dimimitian kuno tiluhur. Nah itu Pak. Jadi kuma itu jawabanana memeres masalah. Beresan hurawi akidah. Nah gitu ya Pak. Insya Allah ketidinya baris tiasa beberes. Sekali ini Pak Intan Simuri ngaja narbitin iya. Aina tas masuk ke urang. Aya anu maparin patwa. Boleh sholat tarawih dengan formasi 2-2-2-2-3 pakai dalil, kumatu saat tadi dia yang jawaban anak itu Pak. Kedua mengenai masalah seputar zakat fitrah, nah harus dengan makanan, kumalamun ku uang, kumalamun ku pakaian, nah gitu Pak. Insya Allah jadi Pak Intan para atas disiapkan, termasuk dalil takbir 75. Takbir malam Idul Fitri sapeuting jebut. Takbiran Idul Adha sapeuting jebut kumaha merenah kedudukanana. Insyaallah ngajak sembari nyiapkeun mainan bulan Ramadan. Nanti seueur ayeuna kaidah-kaidah anu masuk sakapeungah ngabingungkeun ka umat. Insyaallah ieu jadi solusi. Sakitu nukadurkan akulu kalihada wa astagfirullahaladzim wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.